Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadia balad ate ofisial di mana wae ayana. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku kabul anu maha agung, dibarengan ku pang ijabah anu maha kawasa, diiring ku kadedeh kanyah Gusti anu maha suci, urang ayeuna dugi kadanget ayeuna masih kene tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana, nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita Jaka Bandang Sadewa Tandang Makalangan. Ayeuna kantun bagian anuka 114. Ieu dongeng Jaka Bandang mangrupikeun buah karyana Kang Rudiansah ti Palihan Garut. Kangge Kang Rudiansah ngahaturkeun reuwuhun laksaketik kabingahan, rehna parantos ngintunkeun naskah sakaligus ngawidian mamang kangge medar ieu dongeng dina channel ATE official ieu. Atu sumangga kanu teu acan subscribe geura subscribe heula. Ngarah langkung pogot sarang langkung sumangat deui kasih mamangna dina enggoning medar ieu dongengna. Nginghila di like di komen nya nu saseueur-seueurna. Lainna naon? Mamang masok bingah kitu nya. Upami maosan komentar-komentar ti para wargi sadayana teh. Kalintang bingahna deui upami mah link video mamang ieu dipangeserkeun atanapi dipangbagikeun gitu. Carana mah gampil. Kantun salin linkna teras dibagikeun dina media sosial. Tiasa dina Twitter, Facebook, TikTok, Instagram atanapi nadeui dina grup-grup WhatsApp. Seueurlah media sosial anu tiasa diangge nge-share atanapi ngabagikeun link video mamang ieu. Atuh ngarah teu nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui dongeng Jaka Bandang Sadewa Tandang Makalangan bagian anuka 114. Kumaha salajengna? Sora cikopina, betot simutna, paganheula tali kolorna, bisi morosot, merezel, morozol, uzel, uzelan di tengah jalan. Tumpak dungdung tes. Mangga wanohkeun wasta abdi anu katelah mah markonah aki. Sareng ieu pun aki wastana nyaeta Bah Samijan. Ari pangna sim kuring ngambah ka ieu tempat memang sanes ngahaja ieu ti aki. Nanging kaleresan we ngalangkung bari kayaan abdi duan teh nuju nandangan tatu di jero. Alatan eleh tarung jeung musuh kitu manawi aki. Tapi ke dupi salira sadaya sahanya ieu teh. Abdi mah teu acan terang kana jenengan salira sadayana. Ceuk ngidur gandini Malik Tumanya. Ngaran kula mah Bah Edo Nyai. Laju ieu pamajikan Abah nu katelahna amburat mah. Atuh ieu Wanoja incu sakaligus murid kula. Nuka telah na Sekar Mawang. Oh, muhun atuh. Abdi kalintang bagjana. Tiasa tepang sareng wano sareng salira sadayana. Sarta abdi akhirna tiasa ditepangkeun sareng jalmina anu jenengan Bah Edo geni. Anu sok padahal mah abdi teh sok nguping jenengan salira ti balarea. Wireh salira teh hiji sepuh anu sipuh ku pangaweru. Anu asalna ti golongan bodas. Nanging cenah tos lami saurna numpi diri teu nyorang deui dunya kajawaraan. Ah, tong dianggap Nyai eta mah bohong. Ulama lain jawara.
tapi hiji jalma biasa, tukang tani jeung ngurus kula warga. Tah pamajikan kula saksi namanya Nyai, lain kitu ambuna. Cek Bah Edo bari ngareret ka Ambu Ratma. Anu direret gancang unggeuk bari ngawalon. Naon anu disankeun ku salaki Ambu bieu? Memang teu salah Nyai. Yen salaki Ambu mah jalma biasa, lain jawara saperti anu geus diobrolkeun ku balarea. Atuh eta aki Nyai nandangan tatuan lumayan berat jiga teh. Nah, teu milarian tabib sakti kitu anu mampu ngalandonganna. Sabab jujur, Ambu jeung si Abah mah teu bisa nanaon Nyai. Cik Ambu Ratmah tandes sakaligus nemongkeun jiga anu nolak kana kadatangan Nyi Durgandini ka eta tempat. Nyi Durgandini tembong ngahuleng terus ngagerentes ngomong sorangan dina jero hatena. Ieu awewe kolote jika nu embung narima kana kadatangan ai. Awas ya, panguwani nolak kana kadatangan ai. Nyaho-nyaho ngaburusut ieu imah teh ku aing mah deuleuk diruksak sia. Kitu cek gerentes Nyi Durgandini waktu harita bari ngagremet dina jero dadana mah. Bah Edo bangun anu surti gancang harita nyarita. Leuwih hade grabawa eta aki Nyai teh ka jero imah. Keun da aya kamar kosong hiji deui ieu. Bisa diheusian saheulaanan ku nu gering. Man wayana we Nyai mah mun sare di tengah imah bae nya ngampar sama. Jeung susuganan kula boga cara pikeun ngubaran anu tatu di jero sanajan sanajan teu bisa acan oge. Cik Bah Edo nitah Nyi Durgandini alias Nyi Markonah ka jero imah bari mawa anu geuring. Atuh Nyi Durgandini jadi marahmai paromanana. Sabab tetela pribumi daek ngampihan sarta nitah asup ka jero imah. Kukituna Nyi Markonah teu kaleket gancang asup ka jero bari tetep badan Ki Gonjara mah dipangku ku dirina sarta dibawa ka jero kamar anu dituduhkeun ku Bah Edo. Nalika ku Bah Edo arek dipangmangkukeun ku Nyi Durgandini ditolak. Tur sanggeus kabeh araya di jero imah. Obrolan teh kadenge lumangsung deui. Kadenge Bah Edo anu keur cumarita. Tah, jadi kitu Nyai. Wayahna we. Abah teu bisa ngubaran tatu di jero, teu ngarti ramuan. Ayeuna Abah ngan ukur bisa mere tempat we pikeun cicing saheulaanan. Hatur nuhun Abah. Saki oge tos cekap. Punten we abdi wantun ngarerepot. Atuh ngeunaan ngubaran pun aki mah. Keun we abdi oge tiasa ari kitu teh mah Abah. Mung sakedik abdi nyuhunkeun bantosan ka Abah. Nyuhunkeun tanaga lapisan pikeun ngadorong ramuan anu kenging ngadamel abdi sarta dieutkeun ku abdi oge nya sarta dieutkeun ku abdi kapun aki. Tanaga lapisan Abah jantenkeun pangdorong sangkan abdi sareng pun aki anu langkung parna tatuna terindah mangdeui sabihara bihari kitu manawi Abah. Oh, ari ukur kitu mah. Nya insyaallah Abah oge sanggup Nyai. Moal uwal ku tanaga. Mudah-mudahan we Abah mampu ngabantuna. Bener teu Ambu? Cek Bah Edo harita ngareret deui ka Ambu Ratma anu direret gancang awalon. Nya mudah-mudahan we atuh Nyai salaki Ambu mampu ngabantu ka Nyai. Mun teu nyawayana we tong mataku ciwa Nyai. Abdi yakin Ambu, Abah bakal tiasa. Sarta abdi percanten, wireh Abah sanes jalmi biasa. Tapi jisepuh anu sipuh ku pangaweruh jembar ku panalarna Ambu. Ah, soal pangabisa sabenerna mah kabeh wajib boga Nyai. Ngan rata-rata teu sakabeh jalma oge kudu nembongkeun pangabisana.
kadang lain dina hal ilmu bae, tapi jati diri oge sok ngahaja batur mah disumput-sumput. Kitu nama ngahaja supaya jati diri anu sabenerna teu kapanggih ku batur. Caritaan Mbah Edo bangun ngahaja nyindiran ka Nyi Durgandini anu memang keur nyamur nutupan jati diri anu sabenerna ngagunakeun ilmu malih warnina. Sumuhun Abah, abdi oge ngartos. Seueur jalmi anu bageur tur teu sombong, teu ngatarakeun manehna pinter tur pinunjul ku ilmu panemu Abah. Nyi Durgandini hatena mah kakategan sok inggis nya kapanggih kedok ku Bah Edo. Iye teh ramuan naon kira-kira nanya Nyai keur ngubaran si Aki teh? Keun engke ku Abah atawa ku si Ambu anu ngalabahan ramuanana mah, Nyai. Ceuk Bah Edo. Pami aya mah kedah ngalah daun tapak darah Abah sareng akar wangi sacukupna. Tapi ayeuna mah saena we heula. Tadi diburuan ku abdi katingali aya daun saledri kantun godog we ngangge cikur kitu manawi Abah. Oh, kabeneran atuh. Daun tapak darah mah katut akar wangi Abah jeung si Ambu ge sok ningali ari ka pasir nempuan kebon. Ke isukan urang pangalakeun gera butuh sakumaha kitu eta. Bener teu Ambuna? Bener pisan Nyai. Naon anu dibutuhkeun ku Nyai? Kabeneran aya di pasir tempat kebon si Abah. Isukan urang dialakeun. Nya syukur we. Ari aya mah Ambu Abah. Nuhun pisan. Nuhun satu acana Abah. Mugi kasayan salira sadaya diwales anu langkung sae kun makawasa Abah Ambu. Nyi Durgandini dina mangsa cumaritana kawilang pinter oge. Bisa ngantaikeun kalimah katut basa anu merenah sakumaha ilaharna jalma anu resep milampahade. Nyakeun Nyai. Eta mah da geus sakuduna. Jelema mah kudu silih tulung tinulungan jeung silih bantu. Oh nya, Nyi Sekar, coba itu pangnyabutkeun daun saledri di hareup opat gagang mah. Sedengkeun cikurna mah aya di dapur da kari ngeureutan, bener teu Ambuna? Muhun mangga Abah. Cek Sekar mawang gancang cengkat laju muruk kaluar imah ngala daun saledri opat gagang. Tur sanggeus bahan ramuan disayagikeun ku Nyi Durgandini gancang diolah harita kene. Arek dipangolahkeun ku Ambu Ratma tetela embungeun ngadonola. Malah ngomongna oge embung ngariweuhkeun bae kana boga imah cenah. Ngan dina mangsa Nyi Durgandini mere nginum ramuan kaki gonjara. Satutas dirina leuwih ti heulang nginum ramuan anu meunang nyieun. Harita terus miharep anu buga imah kaluar heula duka naon maksudna. Bah Edo jeung Ambu Ratma oge teu wanieun deui tumanya naon-naon gancang kaluar. Ki Gonjara anu keur ngagoler dina enggon langsung dibere nginum ramuan ku Nyi Durgandini. Malah bari rada dicawaukeun bibirna. Sanggeus kitu badan Ki Gonjara dicengkatkeun tina ngagolerna sina diuk. Setengah nyarande kana awak Nyi Durgandini anu diuk tukang ngeunana. Dua dampal leungeun Nyi Durgandini terus ditempelkeun kana walikatna Ki Gonjara anu rada beunta. Terus gegerungan han kanyeri dina sakujur badana. Sedengkeun Bah Edo katut Ambu Ratma bari merhatikeun Sekar Mawang anu keur latihan jurus di tempat biasa nate. Kadenge dua nana pating gerendeng ngarobrol. Bah Edo anu harita kadenge keur cumarita. Jadi Ambu oge buga pikiran kitunya sarua jeung Abah. Cek Bah Edo. Bener kitu pisan Abahna. Manya awak naraca jiga nu tatuparna tapi tetela
kuat barang gawe geni. Jeng loba deui gerak-gerik anu matak nyurigakeun sabenerna mah Abah. Tapi Omat, urang kudu api-api teu neundeun curiga we ka eta dua jalma ambuna. Sarta bandungan we kumaha engke sikap eta dua jalma saterusna dibarengan ku kawaspadaan jeung iatna ti pihak urang ambuna. Heug Abahna, tapi Abah oge Omat kudu hati-hati mun parang deket atawa ngobrol jeung eta dua jalma. Bisi ngalakukeun hal anu teu dipiharep ka urang Abah. Tangtu. Ari Abah mah geus waspada ti sanggalna kene oge ambu, tong ngariwang, tong honcewah. Pokona mah ku urang duaan awaskeun we gerak-gerik sapopoena eta dua jalma. Malah si Nyi Sekar oge bejaan ku urang ngarah mun pareng ngobrol jeung eta dua jalma teu ngadon ngadeukeutan bari teu mawa pangaruh kurang hade ka budakna. Bener pisan Abahna, eta nu dipake kaslempangan ku ambu oge tapikeun lah moal nepi ka kitu ceuk sawangan ambu mah Abah. Sekar mawang moal ujug-ujug deket jeung eta dua jalma. Ayeuna ku Abah arek diintip geus ngubaran akina eta jalma teh atawa wajah. Jeung ari mimiti meta bantuan ka Abah, tapi ayeuna lain deui pikiranna teh. Bener-bener matak aneh ngabandunganna oge Abah mah ambu. Heuh atuh geus buruk ka itu gerak intip sing lantip Abahna. Sah eta dua jalma teh sabenerna. Bah Edo gancang harita leumpang ngeteyep ka pipir imah bari teu nimbulkeun sorak seutik acan estuning lemes lengkahna Bah Edo teh. Tur sanepina ka pipir imah deket jandela kamar anu dipake ngagoler ku Ki Gonjara dina dipan bisa katingali ku Bah Edo kalayan jelas ngaliwatan liang bilik anu molongo. Ki Gonjara katingali keur diuk semunya rande bari galecok ngomong. Duh syukur aki ayeuna mah tiasa ngobrol deui jeung abdi. Tadi mah meni ngalempre matak pika hari wangen anu ninga. Aki bisa nakieu teh nya berkat usaha hidup Markona. Oge ka Bah Edo anu geus mere cicing di ieu imah. Nuhun pisan kitu ceuk aki. Geus rido mere tempat cicing bikeun urang. Ki Gonjara jeung Nyi Durgandini harita sabenerna mah keur nyandiwara. Sabab nyaho duanana keur diintip ku Bah Edo ti luar imah. Sedengkeun Bah Edo anu keur ngintip di luar imah jadi kerung sabab bingung. Lantaran dina obrolan eta dua jalma cik pikirna tetela taya tanda-tanda anu matak nyurigakeun. Bah Edo katingali gigideug sirahna bari galecok ngomong sorangan dina jero hatena. Hampura kuring geus nyangka goreng ka anjeun duaan Markona oge kisamijan. Kitu ceuk geurentesna teh Bah Edo bari gancang ngaleos ninggalkeun pipir imah. Laju nyamperkeun deui ka Amuratmah anu masih ngawaskeun Sekar Mawang anu keur hut-het latihan jurus. Bah Edo teu sadareun mun harita manehna geus ka pitapak ku sandiwarana Nyi Durgandini katut Ki Gonjara anu sakitu cepetna maranehna nyaho keur diintip ku Bah Edo. Nyi Durgandini jeung Ki Gonjara kadenge sareuri lantaran geus hasil ngabobodo Bah Edo. Mun abdi teu dibantu ku Mustika Batu Jamrut Kawangan. Nepi ka mana oge abdi moal apal jeung tiasa ningali kana sikep Bah Edo katut pamajikanana. Nu kawilang seukeut oge rasa kacuriganana ka urang. Sarta ieu nama Akang bisi kolingan ku abdi
jadi mual keceplosan ngomong, mun parang diajak ngobrol kumaranehna teh, Akang. Bener, Hade Durgandini. Maneh memang calakan. Timeti ayeuna. Urang duaan, urang nyandiwara nu sade-adena. Salila urang aya di dieu. Sugan we atuh, aya milik anu teu disangka-sangka. Bener teu Durgandini? Pasti, pasti Akang. Hiji mangsa, urang bakal menang hiji milik atawa kauntungan anu teu disangka-sangka. Malah kahareupna mah, abdi teh bet hayang leuwih deukeut jeung muridna Bah Edo, ngaranna si Sekar Mawang. Kumaha bae carana, abdi kudu bisa narik perhati eta budak, kitu tah Kang? Ah, keur naon make ngincer muridna sagala rupa Durgandini, teu paranting teuing sih ah. His, ceuk saha eta budak teu penting kah? Justru bakal gede luangna pikeun urang. Lamun beunang di deukeutan eta budak teh. Komo mun seug di kawasa mah pasti bakal nguntungkeun pisan pikeun pihak urang kah? Kumaha maksud ilaing di Durgandini? Dewek macan ngarti. Naon untungna mun urang bisa ngawasa eta budak? Cing balik ngomong teu jelas kana nu bener ka dewek Durgandini. Ki Gonjara deuteup antep ka Nyi Durgandini, hatena beuki panasaran. Ai ari Akang, kieu yeuh Kang. Ku abdi ayeuna urang ngarewaskeun nya. Ceuk Nyi Durgandini terus nompokkeun bibirna kana ceuli Ki Gonjara. Sarta teulilah duanana katempo sareuri ngandung harti. Ngan gancang maranehna ngantelkeun curug kana bibirna. Tong kamalinaan seurina Kang, bisa aya nu ka jero. Kedeunya urang ngobrolna ngeunan eta mah leuwih dari adeui Kang. Nuhun pisan Durgandini. Ramuanana bener-bener mujarab. Dewek jadi rada pulih yeuh kakuatan. Malah bisa lila ngobrol. Ngancan sapinuhna bisa ngagunakeun tanaga lapisan ayeuna mah. Aduh. Estu butuh waktu nurada lila pikeun mulihkeun deui kakuatan. Edan. Ilmu katut kakuatan si Bagja Jagat tetela tetep hebat. Matak mun dewek teu bener-bener ngatrukeun pangarti mah. Harita duka teuing kumaha jadina nasib dewek teh Durgandini. Tapi tong hariwang ayeuna mah Kang, sabab abdi yakin Ki Bagja Jagat geus ajal akibatina gempuran aji lebur saketi milik Akang anu ampuh tur luar biasa hebatna. Hayu Akang, abdi ka tengah imah heula nya neruskeun beberes Kang. Ceuk Nyi Durgandini gancang ka tengah imah harita teh tama teuing eueuh cabak terus meresan tempat diuk. Ambuna, ambuna, geura barang asakan ka ditu. Si Nyai pasti lapar, can disuguhan dahar ti tadi kene kurang. Cek Bah Edo. Ku Nyi Durgandini kadenge Bah Edo cumarita kitu ka Murad mah di leuwang panto nurojol ka jero. Terus harita Murad mah nyambungan ku caritaan bari nuturkeun ti tukang. Oh, abahna. Hampir we kami teh poho can barang asakan. Hampurannya Nyai ambu joledar katamu. Ah wios ambu, abdi mah dasanes tamu. Tapi jalmi anu ngadon ngare repot we ieu teh ambu. Ceuk Nyi Durgandini nembalan bari manggul. Is, teu pisan-pisan Nyai. Teu asa diri weuh ambu mah. Ke daguan heula anannya. Ambu arek barang asakan heula. Ayo Nyi Sekar, bantuan ambu popolah di dapur. Tapi dina nalika keur kitu ujug-ujug euleuh waktosna kabujeng seep wadia balat ATE ofisial. Keun atunya ieu dongeng teh urang cekapkeun we heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing pageto baris dilajengkeun deui. Atuh kukitu kukieuna, mamang sajamit mungkur
amit mundur ti payuneun para wargi sadayana. Hayu ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.